Ki Mas Panu, Ki Mas Panu, Ki Mas Panu, Ki Mas Tanu. Ki Mas Panu di Sumedang Larang, Kapakuan Pajajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya dongeng Sunda. Channel YouTube Dongeng Sunda Kanggilang bade medar hiji carita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Ti Sumedang Larang Kapakuan Pajajaran. Lalampahan Ki Mas Tanu. Lamun Pajajaran teu burak, Raden Tanu Jiwa tawasokna lah Ki Mas Tanu bakal jadi raja Pajajaran anu kadalapan sabab Prabu Seda Raga Mulya Surya Kancana tahun 1567 tepikeun ka tahun 1578. Buyutna teh raja Pajajaran kagenep, tapi perjalanan hirup teh salawasna lancar. Ongkoh kudu jadi akina Raden Aji Mantri atawa putrana Prabu Seda henteu diwanohkeun ka dunya politik. Ngan baik kadorong kurasa kacintana ka Pajajaran, Ki Mas Tanu ngalalana ka kulonen Sumedang Larang. Anjog ka leuweung Pajajaran, di dieu patepung jeung Sersan Peter Sucipio anu keur nalungtik naon pangna 100 tahun kaliwat Pajajaran make burak. Ki Mas Tanu gabung pikeun nalungtik Pajajaran. Ieu tarekah teh disatujuan ku pajuang ti Banten, sabab bakal ngabengkahkeun persatuan. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Ki Mas Tanu. Mas Tanu Di Sumedang Larang, Kapakuan Pajajaran. Wilujeng ngadangukeun Waluya dongeng Sunda. Di bangsa Sunda ge aya pangaweruh pikeun yang anu karitu teh tapi carana lain kitu. Tapi ngagunakeun rupa-rupa jampe jeung jang jawokan malah nanyakeun we ka anu nyieuna. Nyaeta jalma zaman baheula tatanya ku cara gaib. Ngan kakituan teh teu walatna dipika bisa ku saban jalma. Ukur saeutik pisan anu bisana teh. Ongkoh deui dina agama nu anyar mah nyaeta nu disebut Islam. Dipahing kikituan teh. Ari Sumedang Larang apan geus jadi kerajaan Islam. Sanggeusna ratu pucuk umum ditikah ku pangeran santri muridna Kanjeng Sarif Hidayatullah di Cirebon dina tahun 1530. Tradisi budaya urang Pajajaran anu pajah bisa ngayakeun hubungan jeung karuhun. Saprak Islam asup mahnya di jauhan. Lamun mah aya urang Sumedang Larang anu masih kikituan paling dipilampah ku cara susulumputan. Kula warga Raden Aji Mantri mah kaasup anu ngajauhan tradisi kitu kasugri. Kahiji alatan maranehna ti barang gubrage ku kolotna geusina Islam. Kadua aya tradisi ti Prabu Seda keneh yang dipahing ganggu kana kahirupan karuhun. Prabu Seda salaku raja Pajajaran anu nyekel agama karuhun lain teu percaya yen jalma anu masih keneh hirup masih bisa ngayakeun komunikasi jeung karuhun anu geus eueuh jeung saha bae kaasup anu beda zaman ti jauhna pisan. Kungsi kejadian sarupa kitu anu ngabaud kana kabijakan Prabu Seda. Harita
Bada pajajaran burak tahun 1578. Para senapati anu balubar kasaban mazhab aya nu ngadegkeun karajaan leutik katelahna pajajaran alit. Baheula kira tahun 1633 di desa Sukamantri wewengkon Ciamis ngadeg hiji karajaan ti bagian pajajaran alit katelahna karajaan Tirtajajar. Kalawan nu jadi rajana aya tiluan nyaeta nu tadina para pangagung ti pakuan pajajaran anu burakna anu saburakna pajajaran tea ngungsi ka wewengkon Ciamis tur keukeuh hayang mertahankeun pajajaran tetep jaya. Nya ngadegeun karajaan leutik eta raja anu tilu teh nyaeta Prabu Wirayaksa, Adi Ganggang, Prabu Surya Putih jeung Prabu Brajagati. Prabu Wirayaksa mah tuga kiwari makamna aya di wewengkon Ciamis katelahna makam Batu Panjang. Ieu raja anu tilu teh ngabagi tugas, aya nu tugasna urusan sosial ekonomi, aya nu tugasna urusan pangbangunan fisik jeung aya nu tugasna urusan militer atawa pertahanan negara. Di saluhureunana aya penasehat anu tayalian iwal ti Prabu Seda Surya Kancana raja Pajajaran Manten. Palebah dinya meureun bakal timbul pro kontra da apanan cek sajarah akademisi mah Prabu Seda teh gugur di Pulasari digampuru ku tentara Banten. Ari ieu tulisan nyokot referensina tina tuturan lisan nu aya di kelompok masyarakat. Ceuk paranehna mah Prabu Seda teh teu maot, tapi gawena lunta ka ditu ka dieu jadi lamun masyarakat mercaya di mana-mana loba patilasan Prabu Siliwangi nyaeta teh di antarana tempat urut nganjerkna Prabu Seda. Prabu Seda lobangan celong ka sawatara wilayah di Tatar Sunda. Ngalanglang saban karajaan pajajaran alit nu diadegeun ku urut anak buahna. Kapanan di wewengkon Pakidulan Bandung oge aya dua karajaan alit nyaeta di Desa Nagrak Kacamatan Pacet, Karajaan Parungkuyah jeung hiji deui di Desa Manggahang nya di Desa Manggahang ngaranna Karajaan Munjulayang. Basa Prabu Seda keur ngontrol ka wewengkon Karajaan Tirtajajar di Ciamis. Ieu karajaan harita keur diancam marbahaya ku dua musuh. Kahiji anu jolna ti Karajaan Talaga jeung anu kadua jolna ti Karajaan Sinaguling. Talaga geus dikawasa ku Cirebon jeung Sinaguling geus dikawasa ku Banten. Eta dua negara teh ngadempet Karajaan Tirtajajar anu sasat masih bau-bau pajajaran tur kudu diberantas. Pikeun mapag musuh Karajaan Tirtajajar teu ukur ngandelkeun kekuatan lahir tapi oge kekuatan gaib. Hari tadi ya karajaan aya tokoh mistis anu katelahna Kiruhun Sangke. Nyiptakeun hiji alat anu kadinakeun maka telahna teh babegig Sukamantri. Kiruhun Sangke nyieunnan babegig tina Jarami Pare eta babegig teh diasupan ku arwah para wadya balad pajajaran anu konsen jeung sakti. Tugasna ngahalangan malah mun bisa mah ngakalakeun musuh anu baris ganggu karajat jeung nagara. Ngan basa Prabu Seda uninga kana ieu pola, para raja Tirtajajar teh diseuk-seukan. Saur Prabu Seda teu hade urusan di dunya anu kaalaman ku manusa ayeuna. Kudu ngahesekeun para karuhun sabab manehna mah geus beres tanggung jawab di dunyana. Henteu boga tata titi duduga prayoga pisan. Tutah titah kakaruhun kahiji gegenaheun nganteur kahengker diri sagala kudu dibantuan ku karuhun. Kadua ieu geus lain urusan karuhun atuh anu katiluna boa karuhun ge di alam kalanggengan teh keuriweuh nyang hareupan perkara anu teu kurang-kurang pelikna di alam beh ditu. Kitu kasauran Prabu Seda ka Sugri. Sararea ngarasa ewed kekuatan babegig Sukamantri anu sok dijalankeun dina upacara nu katelahna mapaheng ganjar maksudna nu katelahna mapaheng gantar banjar nyaeta nyambat kekuatan gaib jang ngalawan musuh bolai dijalankeun. Atuh dina nyang hareupan musuh anu juljol ti kaler jeung ti kidul teh kudu ngandelkeun kekuatan lahir tur akhirna eleh
Raja Tirta Jajar tilu anana gugur rayatna milu kabarerang milu dikakala kajaba bilu kana paham anyar. Bisa jadi tanu jiwa oge ari hatena mah percaya kana urusan gaib. Ngan ku sabab hormat kana adag-adag nu jadi buyutna nyaeta Prabu Seda. Dina tarekah muka lalangse burakna Pajajaran teh henteu nepungan jeung tetelepek kakaruhun anu geus eueuh di dunya. Tapi nutur-nutur tradisi orang Belanda nyaeta muka sajarah teh ku cara akademisi. Kauntungan aya ku sebab etika akademisi mah nu disebut sajarah teh kudu aya catatan tinulis jeung bukti arkeologi. Nya manehna bisa ngungkap Pajajaran secara akademisi. Lamun mah jalma kiwari aya nu kaagehanam pasalinan catatan tanu jiwa kaasup gambar arsitektur karaton Pajajaran nyaeta teh hasil panalungtikan anu sifatna akademisi dina zaman harita. Ki Mas Tanu bunta bantu kana tim ekspedisi teh mimiti nama hal-hal anu basajan we ka Sugri. Teu mimiti ngakutan barang tepikeun kamantuan kula kalitane ngan kusabab kapanggih manehna bisa maca jeung nulisnya diangkat jadi asisten juru catet. Tetela anu mimpin ieu ekspedisi teh katelahna Sersan Peter Scipio. Manehna anu geus bisa cacarita basa Sunda saeutik-saeutik, bisa mireungeuh yen Ki Mas Tanu teh lain jalma jore-jore. Henteu loba dina zaman harita mah kaum pribumi anu bisa maca jeung nulis aksara Laten. Ngan Sersan Peter Scipio henteu hayang tunyutanya bisi engke ngakuturunan menak, Ki Mas Tanu bisi edeg bisi sombong jeung umangkeuh. Padahal Sersan Peter Scipio mah butuh pagawe kasar we bangsa pribumi teh. Ngan bae ku sabab Ki Mas Tanu soson-soson digawe tur daek diajar sakur pailmuan barat. Teu beudeuh kumpeni anu pangkatna saluhureun Sersan Peter Scipio bisa manggihan kapinteranana anu aya dina diri Ki Mas Tanu. Ari keur bangsa Belanda harita mah teu jadi soal bangsa naon bae bangsa naonna. Anu penting daek nandonkeun kabisana jeung kapentingan kumpeni. Dina usaha neangan kauntungan di negeri jajahan, kumpeni memang butuh bangsa pribumi anu pinter jeung rajin malah boga inisiatif dina gawe tur teu kudu diutah etah bae. Tetela eta kakuatan teh aya di diri Ki Mas Tanu. Ki Mas Tanu oge ngarti kana tata tradisi jeung karakter bangsa Sunda. Kumpeni perlu nyaho jeung perlu apal kana kakuatan jeung kahengker bangsa Sunda. Kusabab Ki Mas Tanu apal yen dia urang Sunda pinter teh kudu dimangpaatkeun. Tapi sabalikna deui, Ki Mas Tanu ge pinter ngamangpaatkeun kondisi nu keur lumangsung. Ceuk pikirna dina tarekah ngabela bangsa kudu boga kakuatan, ngan eta kakuatan teh rek diteundeun di mana? Nah rek dipake ngalawan Belanda atawa sabalikna rek dipake gabung ka Belanda. Dina zaman harita lamun aya bangsa pribumi anu boga kekuatan ukur boga dua pilihan, nah ngalawan Belanda atawa gabung ke Belanda. Aing memilih gabung ke Belanda, ceuk pikirna. Cita-cita manehna mah tetep hayang bumela ka bangsa Sunda anu enas-enasna maranehna teh baheulana ambara hayat Pajajaran. Ngan satungtung teu boga kekuatan lamun satungtung teu boga kekuatan. Eta cita-cita teh moal tinekanan. Kekuatan teh bakal ngantirikeun kana hiji kakawasaan. Nu matak aing celila babakti ka kumpeni kudu bisa nyuprih pangarti sangkan ngarti kumaha carana ngahontal kakawasaan, ceuk pikirna deui. Nu matak sanggeus digawe di lingkungan POC satekah polah manehna neangan pangaweruh dina bab naon wae. Tata krama jeung tradisi bangsa Belanda kumanehna diusahakeun dipikanyaho. Bab basa jeung kabudayaan bangsa Belanda kumanehna diusahakeun oge dipikanyaho. Dina waktu anu teu meakeun taun-taun Ki Mas Tanu mah geus bisa ngawasa rupa-rupa pangabisa anu dipibutuh keur ngayakeun komunikasi jeung kalangan Belanda. Atuh ditambah ku pangaweruh dasar salaku bangsa pribumi.
Dina waktu sakitu tahun teh Ki Mas Tanu jadi jalma sampurna anu dipibutuh ku bangsa Belanda nu aya di lingkungan VOC. Ari VOC nyaeta Verenigde Oost-Indische Compagnie teh hiji maskapai dagang ti negeri Belanda anu boga hak istimewa anu dibikeun ku pamarentahna. VOC dibere wewenang pikeun neangan kauntungan dagang ka wewengkon-wewengkon geus ditunjuk ku pamarentah. Dina zaman harita usaha dagang anu baris piuntungkeun keur Nederland atau Belanda nyaeta komoditas rempah-rempah ti Asia istimewana Nusantara. VOC boga hak monopoli hartina ieu usaha dagang ukur wenang dipilampah ku VOC. Maskapai sejenna mah teu diwenangkeun ka sugri. Di wilayah Nusantara mimitina VOC ukur melian rempah-rempah seperti pala, cengkeh jeung sejenisna ka bangsa Nusantara. Kadenakeun maranehna hayang melak sorangan di wilayah Nusantara. Mimitina nyewaan malah melian lahan tanah jang muka perkebunan rempah-rempah ku sorangan. Saterusna maranehna nyieun perjanjian khusus jeung sababaraha panguasa daerah nu intina ngudag tujuan kumaha carana ngumawasa tanah. Salah sahiji tarekah atawa strategi dina ngumawasa tanah teh ku jalan buburu dina ilubiung memeres nu keur patelak. Lamun hiji panguasa daerah keur patelak jeung panguasa daerah sejena, VOC Nederland nyampeurkeun ngadatangan salah sahiji pihak. Maranehna ngasongkeun jasa sanggup milu memeres pacengkadan. Nah secara diplomasi atawa secara militer sok asal mun hasil, VOC kudu dibere wewenang kumawasa ka sawatara lahan tanah. Tatar priangan mimitina di kawasa ku Mataram. Akhirna ragrag karena kekawasaan VOC dina tahun 1977 ngaliwatan hiji perjanjian. Priangan tengah jeung kulon ku Mataram disarenkeun ka VOC tepi ka ti harita VOC boga wewenang. VOC boga kawijakan naon wae di tanah priangan. Dimimiti urusan sosial ekonomi tepi ka urusan sosial politik kaasup nyieun kawajikan, nyieun kawijakan ngangkat pejabat daerah. Loba bupati di priangan anu diangkat ku VOC salah sahijina engke kahareupnya Ki Mas Tanu. Misi VOC ngangkat kepala daerah teh hayang sangkan wilayah anu jadi daerah kakawasaanana, ngalaman kamajuan dina komoditas anu jadi kauntungan VOC. Bari keayaan aman teu diharu biru ku kakuatan anu teu satuju kana kabijakan VOC. Ki Mas Tanu karirna beuki ningkat ka sugri. Sabot Peter Scipio pangkatna masih sersan, Ki Mas Tanu mah geus ngajaul jadi letnan VOC. Ia dibikeun dumasar jasa-jasa Ki Mas Tanu dina makihkeun usaha VOC dina bidang perkebunan. Sisi-sisi leuweung pajajaran nu tadina gerotan teh teu bisa diasupan manusia. Nya sisi-sisi leuweung pajajaran anu tadina gerotan teu bisa diasupan manusia. Ku Ki Mas Tanu dibuka tepi ka jadi lahan perkebunan. Ki Mas Tanu sanggup ngumpulkeun tanaga gawe ti kalangan pribumi pikeun muka wilayah-wilayah anyar. Malah kuyasana Ki Mas Tanu loba pilemburan anyar di sisi-sisi leuweung pajajaran anu dibukbak jadi perkebunan. Tapi ka ayeuna masih aya keneh kampung baru, Bantar Jati Girang, Cimahpar jeung sababaraha kampung sejena deui. Pendudukna beuki lila beuki nambahan jeung beuki gegek. Ku ayana hal ieu Ki Mas Tanu beuki diajenan bae ku pamarentah VOC, malah aya nu nyebutkeun Ki Mas Tanu teh anak emasna VOC sabab geus sanggup makayakeun kas keuangan VOC. Kusabab geus hasil ngahimpun kekuatan rakyat priangan sangkan bisa maruka kebon. Antukna Ki Mas Tanu diangkat jadi regen atau bupati munceuk basa kiwari mah. Wilayah nu dipingpinna katelahna kampung baru tur beh dieu mah robah ngaranna jadi Bogor. Cek versi Belanda Ki Mas Tanu teh pendiri atau peletak dasar ngadegna Kabupaten Bogor kasugri pamiarsa. Ki Mas Tanu akhirna beuki ngajaul bae. Lamun basa anyaran ngalamar hayang jadi anggota tim investigasi pajajaran ku para opsir VOC dilelece
Di harina ayeuna mah opsir POC teh sasat tanggah kabeh. Atuh komo sanggeus polah-polah gawe Ki Mas Tanu dipuji-puji pisan ku Gubernur Jenderal Maet Tusker. Nya komo sanggeus polah-polah gawe Ki Mas Tanu dipuji pisan ku Gubernur Jenderal Maet Tusker. Aduh hapunten pamirsa ieu. Macan rada hese gini. Gubernur Jenderal Maet Suiker. Maet Suikernya hapunten bih lepat. Tahun 1653 tepikeun ka tahun 1678 di Batavia mah sakumna opsir POC teh taat ka Ki Mas Tanu. Tapi dipika ajri ku bangsa Belanda henteu kitu ku bangsa sorangan. Urang priangan gawena ngalelece urang Banten mah teu eueuheun make hayang ngakalakeun pisan. Loba nu hayang ngarah pati. Ki Mas Tanu teh dipika ijid pisan ku bangsa pribumi mah. Nah make kitu kaijidna ka Ki Mas Tanu teh ku hiji ku dua boa leuwih. Urang Sunda di priangan ngarasa ijid sabab Ki Mas Tanu teh geus kumawane ngabukbak leuweung Pajajaran. Sok padahal ku urang Sunda priangan mah sasat dikaramatkeun pisan. Leuweung Pajajaran teh dianggap tempat anu kudu jadi leuweung tutupan anu teu sagawayah jalma meunang asup kadinya. Ari ayeuna Ki Mas Tanu kalah mantuan POC pikeun ngabukbak leuweung tur kalah dirobah jadi perkebunan. Kesan sakralna geus eueuh sabab jalma kalah alit-alitan marelak tarum, marelak kopi jeung teh atawa sakur pepelakan anu sakirana bakal jadi komoditas ekspor urang POC. Ari kelompok di Banten ijidna ka Ki Mas Tanu teh leuwih nyokok kana urusan politik. Dina dangget harita perlawanan ke POC atawa kumpeni geus mimiti nerekab aya di kalangan rakyat Priangan jeung Banten. Para panjuang ti Priangan geus memeujeuhna samiuk, keur memeujeuhna samiuk ngahiji pikeun ngusir kumpeni di Tatar Sunda. Tapi nah Ki Mas Tanu kalah ti poporoseh mantuan POC pikeun muka Rusiah burakna Pajajaran. Sanajan loba nu ngangles, tapi oge loba anu mercaya yen burakna Pajajaran teh gara-gara digempur sababaraha kali ku pasukan Banten. Jadi lamun ku Ki Mas Tanu dibuka hartina bakal ngagoromel borok nu baheula. Karugianana persatuan antara Banten jeung Priangan dina tarekah ngusir penjajah bakal kaganggu. Aya katicep anu sarua boh keur Banten boh keur Priangan nyaeta ku dibukana rupa-rupa perkebunan komoditas ekspor di Priangan. Rahayat kalah kasangsara tapi sabalikna keur POC mah kalah ngahasilkeun kauntungan nu lipetikel. Sakumna rakyat Priangan dikerin peuti kana kewajiban melak tarum, melak kopi, ngali walirang jeung sabangsana. Rahayat keuna ku target lamun teu ngahasilkeun sajumlah hasil papelakan nu ditangtikeun ku POC, nya nu ditangtukeun ku POC bakal keuna hukuman. Ieu teh gara-gara si Tanu Ciwa, ceuk urang Banten. Sakul kritikan jeung protes kalangan pribumi lain teu kabandungan ku Ki Mas Tanu anu harita geus jadi Bupati Bogor ngan bae salaku pangagung anu diangkat ku Gubernur Jenderal di Batavia. Ieu teh geus jadi program pamarentah anu wajib dijalankeun ku para bupati nu aya di Priangan. Lamun para bupati di Priangan teu bisa minuhan targetnya bakal dihukum. Ari Ki Mas Tanu ngalaksanakeun ieu program ku ngabukbak leuweung Pajajaran. Turungkena bakal dibuka ke usaha perkebunan teh da tujuanna mah ku hayangna ngabela kepentingan masyarakat Priangan. Dina zaman harita kalau loba anana rakyat Priangan hirupna mariskin, nu arusaha ukur susah, nu tani karidaki lain sakadar babasan. POC boga gagasan muka rupa-rupa perkebunan kapikir ku Ki Mas Tanu, ieu mangrupa lahan gawe anu kana tangtu bakal nyiptakeun penghasilan keur pangupa jiwa. Diudag ku target perusahaan memang teu dipungkir. Ngurus perkebunan teh sararea sasat diwajibkeun sasat dipaksa, tong broning tanah nu keur dikokolakeun ku modal POC. Dalah dina tanah pribadi ge nu boga taneuh teu bisa sakama-kama melak naon bae sakahayang manehna.
Tapi kena kewajiban kudu melak tutuwuhan nu dipikahayang ku POC. Gubernur Jenderal nitah ka para bupati nitah ka para wadana nitah ka para cutak mun ayeuna mah camat marentah ka para lurah tur lurah baroga mandor di saban lahan perkebunan. Kasugi pamirsa mitra kaum dengon mulia, urang cekapkeun dugi ka dieu heula pedaran acara dongeng Sunda Kimas Tanu di Sumedang Larang Kapakuan Pajajaran karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang dangu de enjing dina waktu sareng channel YouTube anu sami. Tong hilap subscribe, like, bagikeun sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng kantun, waluya dongeng Sunda.